Sejeroning itu, satu tas jenglengan pedagang kaki lima atau PKL Tirta Wangunan ilegal di Banjaran, Kabupaten Bandung ditartibkeun jenglengan terminal Tembong Leuwih Merna. Liantik itu, kiwari patil marga di eta leuweuk oge jadi lancar. Pedagang kaki lima Tirta Wangunan ilegal anu ditartibkeun ku petugas Satuan Polisi Pamong Praja di Terminal Banjaran Kabupaten Bandung mau pangaruh anu gede pikeun sakumna masyarakat bahwa supir angkot nu balanja ka tut nu daragang. Kayaan di sabudeureun terminal oge jadi leuwih merna, rapih, bersih, tur tartib lantaran taya angkot anu ngetem tur nu parkir di jalan. Samemena petugas Satpol PP nartibkeun para PKL lantaran kios-kiosna geus ngarempak perda kebersihan, ketertiban dan keindahan atawa K3 dumeh ngadeg di tempat anu salah nyaeta trotoar jeung terminal. Eta lalawak teh remen diliwatan ku kendaraan warga, kukituna ngagejed patali marga tur ngabalukarkeun macet parna. Pangna kitu angkot rea anu ngetem dina puhu jalan lantaran taya lahan pikeun parkir. Salah seorang supir angkot Sandi Setiawan nembrakeun ditartibkeunana para pedagang kaki lima mawa pangaruh anu kawilang gede pikeun dirina jeung supir sejena. Kiwari dirina henteu ngetem deui dina puhu jalan tapi di tempat anu leuwih merna. Dampak dari PKL yang sudah dibersihkan, sekarang terminal kelihatannya agak rapih, bersih, dan saya juga ada lahan parkir buat mobil. Soalnya pertama sebelum dibersihkan PKL, parkir mobil kelihatannya susah. Tapi sekarang PKL udah dibersihkan, lahan parkir jadi luas. Pemerintah Kecamatan dipiharep leuwih merhatikeun deui turta nalingakeun sangkan taya di PKL ilegal anu ngadegkeun wangunanana di sabudeureun terminal sangkan terminal tetep rapi, bersih jeung leuwih tumanina macet oge kiwari ngurangan. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.